Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng Mang Yan Yan. Dina wengi ayeuna masih keneh aya acara ngaliwet nya, wargi-wargi. Biasa upami parantos dongkap sasih Rewah atanapi sasih Saban mah sok seueur pisan acara ngaliwetnya, terutama warga masyarakat Cigoletrak nya. Seueur pisan ngayakeun acara ngaliwet kumargi urang sadayana sakedap deui baris kadongkapan tamu istimewa, nyaeta sasih Ramadan nya, sasih Ramadan anu pinuh ku keagungan sareng ku kemuliaan. Janten seueur pisan warga masyarakat anu mempersiapkan kanggo menyambut kedatangan kadongkapan sasih Ramadan nya. Salah sawios penyambutanna teh nyaeta aya acara ngaliwet nya, kumargi panginten berpikir sakedap deui baris kadongkapan sasih Ramadan, janten sadayana kedah saum, janten moal aya di acara ngaliwet-ngaliwet sapertos hari-hari biasa kitu nya. Janten seueur pisan anu ngamanfaatkeun sasih Sa'ban teh kanggo ngaliwet, kanggo berhura-hura, berpesta pora kitu nya. Tapi dina wengi ayeuna Mang Yan Yan teu ngiringan barang tuang, teu ngiringan nuang liwet nya, kumargi patuangan Mang Yan Yan parantos kembung nya, parantos gembrot teuing kitu nya, parantos neuhneur teuing. Janten dina wengi ayeuna mah Mang Yan Yan teu barang tuang. Dina wengi ayeuna Mang Yan Yan janten kameramen wae nya. Mangga atuh urang sakseni wae acara ngaliwetna, nyaeta di bumina si Bebeb Abuy nya. Mangga nyanggakeun. Wengi ayeuna anu ngaliwet aya si Kakak Ended, aya Abuy, aya oge Adadan sareng aya Jang Opik nya. Mangga wargi-wargi urang sakseni wae nya. Abang si kangkung. Oh, Balik betul. Saya mah lebar ah. Sama. Lalu kuliah lah. Ah, gendut. Ayo apa tos gendut teuing. Bang, makan, Bang. Anggar pangsit astri teh. Ah, jalan di kumaha? Masa murah. Kayaknya murahnya. Anu ngeunah mah mahal. Gurih ini ini mahal. Eh, mantap kayaknya. Tapi nu murah ge enak. Peda. Oh. Yang murah mah enak. Belo anu buluan gini. Jabrig. Jabrig ge enak. Oh ya, tuh tua. Atos. Enak, lidah teh. Enak ya. Tuang sama Eke. Sama Yan Yan Brian. Mak, lumayan geus selanjutan nyobrek. 50 juta. Ngalahin Atta. Bisa. Bisa ngalahin Atta mah aya ngalahin Atta mah aya caranya foto ya di videokeun payu. Viral. Beunghar ngadadak. Masa. Nah. Tadi mah nya, tapi saya nya bikin ah lagi ada ya saya nih. Tadi diisukan nih saya lapar mah. Nya, sok dituang we. Heeh, nya aku lapar mah. Sip saya. Bulan deui nya. 3 minggu deui. 3 minggu deui Abuy. Heeh. Mana itu puasa di Banten? Rempong. Jang dia mah getol teh. Urang dah di dinya barang. Mah ujang mana eueuh. Bogor, anu urang dia. Mah geus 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 sahabat teh tarawih mah dede. Teu teu nyungkalot cenah. Baturan. Itu masih teri mana tuh. Di darat dia mana tuh. Di pesantren ge Mang Eden mah sok kagulung kieu daharnya. Rame meureun loba batur. Udah putus. Jadi gini bang. Ngerah tuh jempling videona. Bikin video terus bang. Makan-makan sendiri. Langsung ngabalakan mang deh di ditu mah kitu nya. Aduh. Padahal ngerah manjang ya. Enak dong. Enak eh bodoh nah. Mah itu mang YouTuber yang YouTuber bolot. YouTuber bolot. Bedaan mu. Nah, YouTube tapi teu ngabagi duit. Nah. Mulai gitu pak eta teh. Mari berkumpul sekarang gitu. Wah, udah dimulai, makanya mau dimulai. Oh, mah ya video ah mu. Teh mabuk sok. Tong ya urang mah. Gitu. Ini gitu lagi. Oh, urang apalagi ngamuk ka mereka. Mayan. Mayan. Mau Abu itu lagi ini. Nggak asli ngamuk.